48 negara nu kabeungkeut dina Global Alliance for Justice Education atau GAJE riung mungpulung di Kota Bandung madungdeungkeun ngeunaan padika turta prak-prakan ngarealisasikeun pembelaan hukum jeung produk hukum pikeun masyarakat kaum marginal. Eta konferensi GAJE teh ngahasilkeun metode hukum pikeun kaum marginal anu jagana bakal dilarapkeun di sakumna negara peserta konferensi GAJE. Kota Bandung jadi tuan rumah gempungan linuhung anu dikokolakeun saban 2 tahun sakali nyeta Global Alliance for Justice Education atau GAJE. Tina 52 negara anu jadi anggota GAJE, 48 negara riung mungpulung, turta Amerika Serikat jadi negara anu peserta napangreana lian ti Indonesia selaku tuan rumah. Jero saminggu hasil konferensi bakal di satu juan kudunya anu bakal dibawa ke PBB kalawan harapan dunia leuwih haat kana atikan turta sata tanah hukum kaum marginal. GAJE mangrupa organisasi anu diwengku timang pirang lapisan masyarakat dunia, timimiti aktivis, pangatik, tur akademisi, serta warga biasa. Setutas dipungkas, konferensi GAJE dipiharap leuwih ngaronjatkeun kahaat dunia kana atikan jeung darajat hukum kaum marginal di dunia. Ketua Panitia Kegiatan GAJE Irma Rahmawati nembrakeun misi pikeun ngawogan tujuan GAJE nyaeta pasualan hukum kaum marginal. Dina eta kegiatan teh musir karena kaum marginal lantaran tepi kaki wali, kaum marginal kacida banggana nampa panyalindungan hukum. Yang street law program dan juga ada justice education ya, justice education. Jadi ke dalam dua program tadi. Nah para peserta itu kurang lebih sekitar 225 orang, itu memang dibagi ke dalam dua kelompok itu untuk mengikuti kegiatan TOT dan juga workshop. Nah dari yang pembagian dua kelompok itu kemudian diturunkan kembali menjadi beberapa kelompok kecil. Ngaliwatan suksesna kegiatan GAJE di Indonesia, mawa pengalaman anu gede hartina pikeun institusi turta guna pikeun pamekaran metode hukum masyarakat kaum marginal. Yuana Kurniawan, Bandung TV.